Eta nu kahiji. Nu kadua, lamun teh mah hurufna ngajajar tuluy lamun diasalkeun bakal aya piihpaeun, maka baca ihfa'na lamun duanana masih pada huruf. Seperti kan atuan contohan. Kaf, ha, ya, ain, shad. Kaf, ha, ya. Dina ha jeung ya na mah make jabar nangtung sabab panjangna ngan saukur dua harkat. Ta anu genep harkat mah kaf, ain, shad. Ari kaf mah jelasnya kapayuna pak sukun mayunan ha mah teu jadi nanaon. Ta anu jadi nanaon mah ain mayunan shad sabab ain lamun teh mah diasalkeun ain ya nun. Ain ari shad shad alif dal kulantaran di dieu aya nun paeh mayunan shad maka dihukumanana teh ihfa ipana ipa ausat maka macana teh ain shad henteu ain shad tapi berlaku ihfa na sabab naon. Sabab dua nana masih pada huruf bandingan nana terbeda seperti kendina alif lam mim lam ayak mim paeh tungtungna mim ayak mim hirup mimitina maka hukuman nana teh berlaku idgomis dan sogir atau macan nate alif lam mim didio wae berlaku idgomis dan sogir atuh didio oge sami berlaku ihfa ausat asalkeun masih keneh huruf maka hukumanana berlaku. Nah, ngan supaya terang mah asalkeun we heula hurufna lamun kaf berarti kaf alif fa kaf aya huruf mad sabab alif ae sabada jabar sabada huruf mad kapayuna aya sukun asal atuh dinamianana teh lazim mad lazim kulantaran aya dina huruf maka harfi kulantaran kapayuna teh aya tasdid atawa teh diidghamkeun maka dingaranan mukhaffaf atuh dina kaf teh namina mad lazim harfi mukhaffaf dina ain kulantaran kapayuna teh aya tasdid da teh diidghamkeun sami mad lazim harfi mukhaffaf ngan tina ain kana shad di dieu aya nami ihfa ausat dina shad kulantaran kapayuna teh diidghamkeun maka namina mad lazim harfi mukhaffaf. Ah, pokona mah cirina mukhaffaf mah teu ditasdidan sabadana teh jeung teu aya deui huruf ari musaqqal mah aya tasdidan. Terus setengah dalapan. Tos heula kawatos capeun. Ta eta mad lazim harfi. Sawihan deui ari harfi teh huruf anu aya dina Al-Qur'an anu aya dina mimiti surah anu henteu dibarisan henteu dibarisan jeung deui lamun diasalkeun bangsa tilu bangsa tilu teh lamun diasalkeun aya tilu huruf kaf kaf alif fa ain ain iya nun shad shad alif dal lam lam alif mim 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 iya mim maka macana teh genep harkat ngan lamun teh mah huruf ayana dina awal surah tapi lamun diasalkeun dua sapertikeun anon ha ha alif ya ya alif maka ieu mah panjangna sami sareng mad tobi'i atawa mad asli alias dua harkat. Jadi lamun hayang terang ieu teh mad lazim anu genep harkat atawa anu dua harkat tinggal asalkeun we hurufna da babari ieu kaf kaf alif fa ha ha alif oh ieu mah ngan dua huruf bang. Berarti dua harkat ngan lamun tilu huruf berarti genep harkat dengan syarat tilu huruf oge tengahna huruf mad atawa huruf lin da alif oge sabaraha huruf
tilu huruf tapi kulantaran teu aya huruf madan, maka alif mah henteu dipanjangkeun. Anu mana engke di akhir kesimpulan mah huruf nusok aya dina awal surah teh sadayana aya 14. Dina qaidah wa yajma'ul fawati hal arba asar silhu suhairon man kotok kadastahar. Mana nu 14 teh? Nu 8 dina kam asal nakos, anu 5 tadi dina hayyin tohirin, hayyin tohar lamun di orang ngobahalanya pernah ngupi. 5 anu panjangna sabaraha harkat? 2 harkat tadi ditambah we hiji nya eta huruf alif. Jadi nu 8 kam asal nakos, anu 5 ha ya to ha ro, anu hiji huruf alif. Jumlah we 14. 8 sareng 5 13 sareng hiji 14. Anu 8 panjangna teh 6 harkat, anu 5 panjangna teh 2 harkat, anu hiji mah henteu panjang. Anu 6 naon nu 8 pangna panjangna 6 harkat? Sabab sabada huruf madna aya sukun asal. Anu 5 pangna panjangna 2 harkat? Sabab sabada huruf madna teu aya sukun. Rek asal rek anyarnya pokona mah sabada huruf madna teh aya naon? Anu hiji alif pangna teu aya madan sabab teu aya huruf mad. Jadi we teu dipanjangkeun. Jumlah huruf nu sok aya dina mimiti surah sadayana aya 14 dikumpulkeun dina lapad silhu suhairon man kotoka. Dirinya mah teh nya. Yoslah. Silhu suhairon man kotoka zastahar qaidat. Nah, ya huruf nu aya dina awal surah. Bisi alif lam mim teh dibaca alama atawa alif lam ro alaro kap haya ain sad kahaya aso. Kan sok aya nu maca kitu teh da bingung. Soalna naon? Hurufna eueuh barisan. Kahaya aso. Nah, atawa aya sad wungkul dibaca so. Aya kop wungkul dibaca ko gitu. Aya nun wungkul dibaca na nya. Kok dina sabada surah tabarok surah al-mulku kahanap nate aya surah al-qalam mimiti nate nun wal qalami wa ma yasturun upami tadarus sok kalangkungan kunu sok tadarus urang mada tara nya tadarusna oge nun wal qalami atawa nu sering mah yasin wal qur'anil hakim atawa dina surah as-sajdah naon mimitina teh alif lam ro taro nama dua harkat sabab lamun diasalkeun aya ro jeung alif wungkul tos setajan bubar menten sejanga wartosan sareng maklumat dinten enjing teh abdi teh ka piwarangan ka desa ku PDKM ari judul nama ngagentosan jarah ari jarah teh lamun bari sesarian ulin ya dan lamun bari tapakur tadabur ziarah kan ari raramean mah ulin kan bahasa Arab dikemas jadi jarah ari nu diulam nama PDKM ngan kumargi sibuk seueur alesanana tajantan ngawakilkeun nya ngawakilkeun ari abi kan statusna bawahan nya kudu daek kitu kudu daek. Uih nate ari dina jadwal ma isa uih nate tapi duka dina buktos nama lamun gancang berarti maghrib oge tos di dia tos tiasa ngaos ngan upami teamate kabujeng dapami kabujeng ma insya Allah ngaosnya masing
Tidi tu maghrib ge kabujeng ka dieu jam 7 insyaallah ngaos ngan lamun isa masih kena di Cisarua beren nurug tuh tidi tu bilih teh kabujeng hapun tena naon we kitu ngadaras atanapi manjaet aya di dieu nah ngadaras atanapi naon we kitu nya ngindungi kalibur enjing teh malam naon malam Ahad hah enta libur bilih teu kabujeng ngaderes upami kabujeng mah ngaos insyaallah sanaos teh uih heula ka bumi mun kabujeng mah rek ngaos ka dieu kitu panginten eta mah maklumat anu teu tiasa hese nolakna ari bawahan mah teu dah ari henteu ka ditu engke teh manita aya perwakilan ti Cikamuning kitu teh jadi acan bisi jadi kumaha-kumaha ka desa engke kan awana mah jadi sarerea tos sadaqallahul azim Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa rahmah Allahumma dzakirna minhuma nasina wa 'allimna minhuma jahilna wa zidna tila wa tahu ana al-layli wa aturatan nahar wa ja'al hulana hujjatan